Bara lagu KBG Kalaka Huntu lamun bikin maka aing si Gatot Kaca demi Allah 5 menit beset ku aing lah demi Allah si Gatot Kaca mah dikitin aku aing dan demi Allah anjing aing mah percaya ya aing jaga rancak kesik ya ngaran aing Riki ya demi Allah ya macem-macem ka iki di podaran ku aing dan demi Allah. Hah? Iki entok di aing. Macem-macem ka iki entok, macem-macem di dodet ku aing sok demi Allah aing. Ewe kasihan pangaruh minuman keras aing demi Allah, ewe kasihan lah demi Allah sok. Naon sih malah lotot dibanding ku aing. Nggak dukung. Demi Allah sanajan sukang saron penek teu sieun aing mah demi Allah ta aing. Aing mah jelema na weh kasieun bro. Pangaruh minuman keras mah demi Allah aing weh kasieun. Saya beak 7 botol ta aing mah tah. Eta teh beak kabehanana. 7 botol aing mah demi Allah aing. Heeh beak kabeh teh. Nu beak teh naon atuh nanya teh jo beak geus teh. Eta minuman. Heeh. Minuman naon teh? Minuman. Beak abeh. Minuman naon atuh nanya. Minuman naon cika. Tak itu anjing atuh. Heeh. Da urang da nyaho tadi namun sok diinum pan arak sih. Heeh. Minuman naon ayeuna? Cinteh, Bos. Cinteh naon mabokna cinteh? Dah kurang gaul, Bos. Naon? Cintehna mah tidak naon teh biasa, tapi oplosanana, Bos. Demi Allah cinta dioplos jeung dikotok demi Allah bos ta. Dia didoding ku kurupuk anjir demi Allah ta. Aing mah demi Allah bos, aing mah demi Allah ta 7 botol beak ku aing teh demi Allah. Kabeh beak eta. Beak bos. Dinum. Nu 2 peupeus bos. Ari nu 2. Nu 2 deui leungit. Eta nu 3. Pohoneuneun. Terus si lain mabok naon eta? Mabok neneangan inuman aing mah bos demi Allah bos. Sebalik bisa. Demi Allah wa kasieun aing mah euy. Ampura urang bieu unjang anjingnya bosnya. Da teu kontrol bos demi Allah bos. Ya keur mabok mah da kitu. Heeh nu mabok mah kitu demi Allah ampura bos demi Allah bos ampura. Ampura bos ampura bos demi Allah bos ampura bos demi Allah unjang anjing bos demi Allah ampura bos ampun bos. Demi Allah bos demi Allah swear bos demi Allah bos. Hayang balik bos hayang ka emak mah kasieun aing mah ku gajah aing mah teu sieun ku bagong teu sieun aing mah teu kasieun aing mah jelema na komo demi Allah diketeun demi Allah kamari ge metoh aing melotot digaplok ku aing demi Allah jeung digaplok sagala. Hah? Make jeung digaplok gara-gara naon eta? Teu ngeunah euy demi Allah sok rek teu ngeunah kumaha sok pikir kumaneh bos demi Allah bos ieu mah. Urang mah rek cerita we nya ka didinya nya ye di dieur ka didinya urang ngarek ngomong ye bos ya. Sok naon cerita naon? Kieu ye bos mitoa aing digaplok teh gara-gara kabayang teu pamajikan aing dicabut bos. Gara-gara naon? Dicabut ku mitoha anjir demi Allah aing pan sakitna di sini bos. Ya pasti atuh. Kabayang teu masih kena aing gede duriat ke pamajikan kari-kari dicabut ku mitoha bos demi Allah. Sakitna tuh di sini bos demi Allah bos. Lain terus gara-gara naon atuh gara-gara na eta? Teu pira bos. Aing pan balik gawe bos bayangkeun kumaneh nya. Terus jeung capek jeung naon jeung naon jeung naon jeung naon pan urang teh hayang ka pamajikan sono bos aing hayang kitu teh dibere bos demi Allah bos hayang kitu kumaha tah hayang kieu bos teh dibere aing demi Allah pan jangar kana sirah teh bos babu ku aing ku halu pamajikan aing dicabut ku mitoha bos demi Allah sakitnya di sini bos aing demi Allah bos aing teh pamajikan aing teh dikawin batur bos aing nyeri gitu. Nyeri patah hati aing bos demi Allah dikawin batur pamajikan bos pirage kitu meuni ha pirage kitu meuni diasupkeun nyebut pira terus
kamu bilang ini pirak. Tengah rasakan siapa beleguk. Sakitnya kumaha demi Allah bos. Tong kitu bos. Demi Allah. Aya hujan bos. Hujan. Alhamdulillah barokah bos. Di Bandung mah bawa hujan, di mah hujan. Alhamdulillah lu paneyagan mangkering deket kenteng mah teu bara rasuhannya demi Allah. Sarua aing oge kahujanan geura yeuh. Di payungan kumaha da kenteng mah teu di payungan. Aing demi Allah lainna naon bos, pengawayang poe ieu teh aya nu watir bos. Watir kumaha itu? Ieu wayang ngan saparo di dieu diteureunna bos. Anu belah ditu ningali kana kenteng kabeh bos demi Allah wayangna euy. Komo nu pangtungtungna mah arima hanapeun kenteng bisan karunya bos. Bari nyuuh. Demi Allah aing mah kasian tampo si Gatot Kaca pikeun ka hamba demi Allah. Saya modar tak ku aing hayang. Tasian aing mah ku maung tasian aing mah jelemana pangaruh minuman keras mah demi Allah aing. Saya. Heh, iya jago teh. Nu kieu patut jago teh. Kasian aing mah demi Allah bos. Aing mah ku bagong ku maung tasian aing mah. What this? Ik kumahanya. Demi Allah aing mah we kasian bos aing. Aing mah ku ucing gering tasian bos demi Allah. Aing mah ku sisir kerep teh sieun sok. What this? Demi Allah bos aing mah we kasieun aing mah. Ku kenteng teh sieun bos aing mah demi Allah aing. Aing mah ku bagong aing mah teh sieun ku baskom teh sieun. What this? Demi Allah bos aing mah we kasieun jelemana. Sok aing mah. Aisyah teh sieun euy. Ari sia sieuna kunaon? Ha? Ari sia sieuna kunaon? Demi Allah bos, namun ku sia tibah lagi sieun anjing demi Allah aing. Nya kabur. Aing.